Mahabuna virus novel corona di Cina ngabalukarkeun stok bawang bodas di Indonesia, utamana Jawa Barat gejed. Patali jeung eta hal Kepala Perwakilan Bank Indonesia Jawa Barat ngebrehkeun, kiwari pihakna keur memejehna neangan bongbolongan tinu nyuplai bawang bodas sejena. Kepala Perwakilan Bank Indonesia Jawa Barat Herawanto netelakeun dina raraga ngungkulan seseutna kiriman stok bawang bodas ka Jawa Barat, kiwari pihakna babarengan jeung TPID keur memejehna neangan bongbolongan tinu nyuplai bawang bodas sejena. Eta hal teh disorang sangkan bawang bodas henteu jadi sumber inflasi anyar, najan stok ti Cina anu mangrupa importir panggedena gejed. Penyelamat dari Makanya ini pasti ada gejala. Jadi kira-kira koordinasi seperti apa nih Pak untuk mengatasi? Ya, langkah TPID pertama adalah kita agresif mencari sumber sentra-sentra produksi. Sestuna, Jawa Barat mampu produksi 1.400 ton bawang bodas per tahun. Tapi kabutuh masyarakat Jawa Barat ngahontal 2.800 tepi ka 3.000 ton saban tauna. Minangka tarekah pikanyemponan kakurangan kabutuh warga, 85% Jawa Barat ngimpor bawang bodas di Cina. Beki mahabuna virus novel corona di Cina, antuk nangabalukarkeun stok bawang bodas gejed. Budi Hartati, Bandung TV.